Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fa idza jaa'a ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala nabiyyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kafa billahi wa Upayun orang sami-sami memberikan tugas yang tugas puji syukur ke Allah Maha Esa. Salawat wa salam semoga selalu dilimpahkan ke junjungan kami Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kepada keluarga, sahabat dan tabi'in yang al-mukarramun, para alim yang ulama, para asatidz, para kasepuhan, wabil khusus guru urang, al-mukarram wal mukarram kiai Sarta, oge al-mukarram wal mukarram kiai Ahmad, oge para guru, para asatidz. Kurang doakan mudah-mudahan guru-guru orang Gusti Allah selalu dikasih kesehatan, dipanjangkan umurnya, diberikan rezeki, ditambah-tambahkan langkahkan dan keberkahannya. Oke, syukur kita hormat para dulur sadaya yang hadir di tempat. Mudah-mudahan orang kabeh Gusti Allah dimarahi. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Alhamdulillah dina sahayeuna urang dikersakeun kumpul di majlis taklim amin. Dina raraga haul ibunda guru urang yakni almarhumah Ibu Haji Sahari. Urang doakeun almarhumah mugi haulan dina pentingan ayeuna ku Gusti Allah dihampura sakabeh dosana. Dijangkeun dina pakuburanana, dilegakeun pakuburanana, ditempatkeun dina tempat anu pinuh ku rahmat maghfirah Allah Subhanahu wa taala, yakni aya dina raudhah min riyadil jinan bi barakatil Qur'an al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Sering urang ngayakeun buyungan tiluna tujuhna 40-100 tahun. Terlepas tina hal eta, ieu adalah merupakan sebuah pepelintikeun urang. Eureun urang teh ngayakeun haul ulama-ulama terdahulu sehingga menjadikan sebuah tradisi ahlu sunnah wal jamaah ngayakeun acara seperti postir. Peun batur nu bid'ah nu penting kurang-kurang.
mantapnya ngabidahkeun lantaran urang mondang. Geus urang mah tajir nu jelas di samping ngabesu ka almarhum almarhumah nu ninggalkeun urang, nu jelas ieu teh mangrupakeun sebuah pepenging bahwa urang ge sarua bakal nuturkeun. Bener. Sebab payah eta adalah hak, payah eta nyata bukti pasti bakal terjadi ke setiap insan yang bernyawa. Ngan biasana jelema meninggal eta sok dibahasakeun pulang ke rahmatullah. Pulang ke rahmatullah dengan tenang. Akan Tuhan ketenangan ada pahit. Saya di mana Korek? Di Rampung di Kota Jakarta. Kadang aing kayak orang lamun ngomong-ngomong pulang, maka identik kata-kata pulang itu dengan kebahagiaan. Orang kuari di dia, apakah selamanya di dia, apa orang pulang? Tapi terus ini patah itu tidak masalah. Ayah ini kamar sendiri. Lamun ayah itu patah berarti akan dicarikan untuk pemilikan. Pasti orang dia hayang pulang lantaran orang dia buka tempat. Komo balikin disediakan hidup dia kadaharan berkat disediakan ku maha disarta. Girang orang ketika pulang balik ngaji berkat. Namun ayah gitu gini. Nah, ente sebetulnya pulang. Urang Jawa, urang Medan, urang Lampung, urang Sulawesi, urang mana bae datang ke urang kali ke Tangerang, datang ke Jakarta merantau, maka pasti mereka yang merindukan kampung halaman. Sanajan ku pakamari ke waktu lebaran ku pemerintah teu dimenangkeun mudik bener, tapi pulang kampung menang. Mudik temenang pulang kampung, aku tak beda dan pulang kampung bener. Enduy, sabodolah. Dilarang-larang ku pemerintah dijaga di tiap perbatasan, maksa anu mawa motor, anu mawa mobil dijegat di jalan tikus. Jalan tikus, jalan berit jeung tikus apa bae. Jalan berit, jalan meong, ada galak meong mah. Tah eta teh manehna berarti hayang pulang merindukan kampung halaman. Ditunggu kekeluargana di ditu, anakna, pamajikanana, kolotna geus ngarep-ngarep bahwa ieu teh salah sahiji keluarga anu keur merantau keur dinanti ayeuna teh di kampung halaman masing-masing. Sebab eta pulang teh adalah sebuah keindahan jeung sebuah kebahagiaan. Ngan teu pagi-pagi eta nu merantau pulang ka ditu lamun andaikan teu mawa persiapan. Mantak manehna siap pulang berarti manehna geus ngabogaan persiapan yang bakal di ditu, bakal di jalan jeung bakal di mana mau oleh-oleh. Eta keluarga di ditu dia kana paceng gede di Abasia datang di kota. Padahal masa kemis di muka kota. Karena masa keluar di kota. Kota kan sawah. Sambut abah sia sakedeung pulang. Eta bapana anu keur merantau manehna geus nyiapkeun oleh-oleh jang anakna, oleh-oleh jang pamajikanana, oleh-oleh jang keluargana indung jeung bapana. Maka ketika waktuna najan dijegat maksa manehna teh melewati perbatasan-perbatasan anu dijegat. Bunga tah sepi eta pulang. Bunga
memangkatnya nade pulang lantaran boga bekal. Mantak lebaran kamari sangat spesial demi merayakan hari raya Idul Fitri. Momen lebaran maka pintu-pintu surga kabeh dibuka dengan pintu perbatasan anu ditutup. Dan pintu neraka lain. Dari pula. Tapi sabalinga lamun andaikan urang teh merantau tapi teu ngabogaan bekal maksakeun bae atuh ngaranna eta bunuh diri. Balangsak memeh datang ke tujuan umpamana urang Jawa ulah bororah datang ke Jawa datang ke Bandung bae nya geus mogok motor geus bieuseun ku cai tuh bekal encan hayang dahar ngagebeg maneh awakna lantaran lapar hakan tak angin ngaran nekat nu kos kitu teh teu ngabogaan persiapan keukeuh hayang pulang maka eta teh bakal dijegat ku polisi exit balik deui geus tah dibalikeun di mana lamun andaikan di kandangan nya kitu deui urang ge sarua bae belah itu urang sameme hirup di alam dunia aya di alam arwah. Di alam arwah boga Gusti Allah digenggam arwah urang, diciptakeun arwah urang, sanggeusna dipasti ditanjisi urang bakal aya di alam dunia. Maka proses perjalanan di alam arwah menuju ke alam arham, alam rahim ibu urang. Jogeut. Jogeut saya beraguna. Tergantung ayam setelah tanggal keluar umur 7 bulan bisa 2 ayah anu 8 bulan ayah 9 bulan rata-rata ayah anu 2 tahun dirobotun bekak begitu keluar kesumisan oleh kiri ayah 9 bulan rata-rata. Apakah sudah sampai situ perjalanan kehidupan? Datang ke alam rahim indung urang 9 bulan lahirlah urang ke alam dunia. Ieu urang kuari fase katilu mengalami proses perjalanan kehidupan urang di alam arwah nepikeun ka alam arham menuju ka alam dunia. Ieu teh urang teh kuari apakah geus beres perjalanan urang? Ya sadarnya sadar uncang urang tiap hari hidup di alam dunia keur merantau siap-siap dek balik ke deui lebaran mending lamun andaikan di perbatasan dijegat terus urang mau balik-balik kita buka modal. Tapi lamun andaikan bagi jelema geus buka modal, atuh buru-buru hayang geura buru-buru. Sebab geus kadulu kabayang kaneunahan kahirupan jaga engke di hareup. Ulah ingat almarhum almarhum guru ini. Aba uci. Ngadenge dongengna. Indeu kumaha teu kabita, indeu kumaha teu ngeunah maot eta. Manehna ngomong kasara sahiji keluargana, kasara sahiji adina. Ji ternyata raudhah min riyadil jannah eta di alam barzah ieu urang asup ka jero kuburan. Begitu asup ka jero kuburan aya gerbang. Dibuka raudhah min riyadil jannah. Aya dinu kieu urang asup ka jero kuburan lempang heula. Lempang sababaraha lekah ka hareup ayalah gerbang dibuka raudhah min riyadil jannah. Kok kahaji nyaho eta kos kitu kamari kahaji makasih bingung deuk kumaha kamari kahaji makasih bingung atuh deuk kumaha teu kabitana sebab perbekalan geus komplit bahkan melebihi daripada kapasitas. Kira-kira orang ya siap pulang? Ya. Ayo.
Dia kurang diramu nih. Bang siapa? Ya Allah, hanya mudik kurang padahal mereka pulang tapi orang belum. Watonun asliun orang ke tanah air orang teh oke jaga. Ngentunya mereka watonun asliun nah iya tanah air orang teh nyokak ke katubuh pakai encet. Kalau muka katu mah deres tah. Dia besinya yang sombong lah encet. Tadi di kaum muslimin rahimakumullah, kayalah perjalanan kehidupan manusia seperti itu. Urang ayeuna hidup jalan dunia. Ulama sok ni ya sok ngambar hati kene nya asana kamari mah inget keneh aing teh ieu budak keneh inget keneh tadi calanan teh kolot inget keneh di budak-budak kita salat teh ulang duri inget teh lamun ngaji henteu bisa teh digebuk terus letik-letik kadang-kadang terus ulah teh masantren kuari teu karasa boga anak opat udah 5 mual salah batu ge seperti eta menurut ieu menghaji jong ieu manehna ge asal nyong teh ieu awak kolot ieu maka kula mungkin ulah boga kaca ngaji kaget urang teh cih berarti aing kolot di mana kolot berarti umur teh lain ngurangan waduh baju urang teh kualitas orang ingat sok surang dieu teh lamun jelema dek mau sok mikirin utusanna nyeri cangkeng lamun ada kenal nyeri cangkeng ibu loba kembang kejamuan saya itu kan utusan tak pas gitu ya ibu ada rompong ya kuali malin kolot bae budak ieu pada kuali anu bisa berarti lain budak ini kolot berarti ya Allah ya Rabbana tadi iya teh pas gitu teh adalah sebuah utusan di Gusti Allah Masya Allah kuari menjadi pertanyaan iya orang kuari terlena hidup di alam dunia ngapikeun urang teh terleha-leha teu kumpulkeun bekal jang pulang ke jagat rahmatullah padahal eta rahmatullah teh akhirat alam barzah akhirat eta teh adalah tempat asli urang asli na urang teh adalah di akhirat dikembalikan deui ku Gusti Allah mantap pulang lagi lah kembali pulang ke rahmatullah dengan tenang ya Allah ya Rabbana urang bakal kae orangnya aduh Gusti sasarnya dan adia deui geus paeh mah eta mah kabeh hak urang paeh bayangkeun urang yang rem urang yang rem almarhumah ibuna guru urang geus jelas sama sering didoakeun sering diajian sering dihawalan sering dihalorokan dan sebagainya geus kabubuhan ieu urang kuari nasib urang kumaha kahareupna almarhumah nu dihawalanna dina todina ayeuna kajelasan kapubuhan boga anak soleh urang aduh sahan dek ngadoakeun sahan kajaran urang lagi urang bakal tergablang Masya Allah sedangkan urang teh ulah-ulah teh jaga dina akhirat asup dek ka jero kuburan kan urang teh geuleuh-geuleuhan sae urang teh turu diturukan pandian cicing teh ngamuk menurut kumis masa bodegalna tetap tangkarakeun nangkarakna kebenangku tengah lawan nya ka amil leutik mah padahal tetep nya nurut ka amil lebih hukum aku gitu saboro ayeuna dedes sekalian dikapan dibawa ke masjid kamu sholatin masukkeun ka jero kumbatan digoto kendaraan paling angker sadunia supirna opat penumpang hiji tiap jelema masuk pasti moral
dibawa urang ka tempat anu dikakeun, dibawa ka Takarawi, dibawa ka Kober, dibawa ka tempat-tempat anu urang teh embung lamun cicing di lamun hirup teh buka kan urang teh asup teh boleh ge urang teh ngaler kidul anu leutik mamahi meureun dulu marada ngagali deui kali itu tak cukup bangga gitu ya masalah salahnya tuh iya betul kasut betul beres usia tak kabar tutupan dari utang tidinya teh urang teh geus kageuleuh kahinaan urang asalna urang dina taneuh terus urang dibalikeun dekat taneuh digudangkeun deui taneuh ayeuna dihandap ka pijat urang berarti urang geus sarua ngahijieun taneuh ulah-ulah batur anak urang pamajikan urang dulur urang murid urang mincekan kana awak urang induk kumaha mulyana komo bosna nu pelit teh laju anak buahna dan pernah digaji sanajan digaji ge dikurangan terus kadang dihutang iluni yang ngubur nginjekanna geus sakadar injek sih injekan sih dan itu kesempatan waris yang wadah terus keterawat teh mana lagi ya Allah ya Rabbana Gusti magung urang di jero sorangan nya eungap mending lamun aya lampu mah kapan ayo beres urang teh dikubur ditalkin nuturkeun dulur urang baraya urang keluarga urang kendaraan urang harta urang nuturkeun kendaraan harta keluarga dulur baraya balik deui eueuh nu ditinggalkeun sugan urang boga mobil Innova diasupkeun ka jero kuburan henteu gede teuing cenah geus eta na cenah pentil henteu pentil lagi ulah-ulah anu mahal sama tinggalin kudu dicopot deui sama tinggalin sama sabar sih sama dibawaan kabeh balik deui ya Allah ya Rabbana tinggal hiji anu nuturkeun urang amaliyah kahirupan urang di alam dunia eta lah nu nuturkeun ka jero kuburan urang boh amaliyah bagus boh amaliyah goreng Masya Allah mulai kan dikalkinan ya bulan bin bulan ya nanti ya hujan bisa ngajawab di jero kuburan terus alam urang ulah dihartikeun ku pola urang moal hati urusan Gusti Allah urusanana ieu mah lain urusan otak urang tapi urusan keimanan ya bulan bin bulan nyana teh urut nganahan rasa nyeri dicabut nyawa kaget nyana teh hawar-hawar anu ngagerokeun dina neuk ngomong neuk ngajawab can bisa tanya deui jawabkeun deui ya bulan bin bulan bener anu ngagerokeun bingung manehna tanya deui ya bulan bin bulan karak enak bulan muncul bahasa orang kaget ya di mana ieu ya Allah ya Rabbana tah tidinya dia bakal ngarupan malaikat mantak ditalkinan hei cek bahasa urang mah ieu teh maut hak al jannatu hak an-naru hak wal ba'tsu hak ke jaga sakeudeung deui bakal datang dua malaikat fa idza ja'aka al muwakkalani fala yujzi'u wala yuhibu ulah kaget ulah sedih ulah rempang fa innahuma khalqun min khalqillah eta teh adalah makhluk Gusti Allah huma mungkar wa nakir eta adalah mungkar jeung nakir ulah sieun tah urang di pada situ maka lamun kenalkin urang kabeh hareuda jeung ulah ngomong di mana tuh kapan nalkin ngobrol Masya Allah kalau orang hareuda nah
Kena hudangkeun main keur magaan engke panggil menandaikan ieu muka jeung nakir nanya man rabbuka jawab bilisanin fasih Allahu rabbi wa man nabiyuka saha nabi anjeun jawab bilisanin fasih Muhammadun nabi nanya deui wa ma imamuka naon imam anjeun kiblat anjeun al-ka'batu kiblati Ka'bah adalah kiblat kaula wa man ikhwanuka saha dulur anjeun ditanya ku malaikat jawab bilisanin fasih al muslimuna wal mu'minuna ikhwani muslim jeung mukmin eta adalah dulur kaula. Nah, kalau tentang kesini kejar urang yang tanah nih. Sekian meureun pil kacil meureun. Atuh lain urang ngajawab amal urang. Nu bisa ngajawab Allahu Rabbi teh di mana urang nohibkeun ka Gusti Allah bisa nohibkeun ka Gusti Allah ibadah ka Gusti Allah terus-terusan. Teu pernah urang ngalanggar kana larangan-laranganna tiap parantan diparentahkeun ku Gusti Allah dilakonan maka amal eta nu bakal ngajawab Allahu Rabbi hubungan urang jeung Gusti Allah berarti rapi. Di mana jelema hubunganna jeung Kanjeng Nabi wa man nabiyuka saha nabi anjeun maka urang kuari bisa ngajawab Muhammadun nabi Muhammad adalah nabi kaula tapi engke jaga di kuburan lain kitu bener tah henteu maneh ngimankeun ka Kanjeng Nabi Muhammad bener tah henteu maneh teh taslim ka Kanjeng Nabi di mana cirina apakah bener maneh sok ngalaksanakeun pasunahan Nabi apakah benar maneh teh osok ngalaksanakeun naon ngaranna babacaan sholawat dan sebagainya ngagungkeun Kanjeng Rasul di mana aya jelema ngagungkeun Kanjeng Rasul berarti hubungan jeung Kanjeng Rasul teh bagus geus ketika bagus hubunganna ketika ditanya wa man nabiyuka maka amal eta bakal ngajawab Muhammadun nabi loh. Terus urang teh ditanya nepikeun wa man ikhwanuka saha dulur anjeun. Dulur kaula adalah mukmin jeung muslim. Bener tah henteu muslim jeung mukmin dulur maneh. Coba kahirupanna di alam dunia kumaha. Setiap mukmin, setiap muslim di belahan dunia mana baik, ulah-ulah di kampung dampit sadunia, baik anu hideung atau anu putih atau anu hejo jelemana. Mun aya teh mah nyana agama dan muslim mukmin eta adalah dulur urang. Eta dulu. Geus lamun ngandaikan dalam dunia hubungan jeung mukmin, hubungan jeung muslim bagus, maka eta lah nu bakal bisa ngajawab al muslimuna wal mu'minuna ikhwan. Ieu urang kuari hubungan urang ieu. Ulah nyaritakeun tentang hubungan urang jeung muslim belahan dunia ieu urang teh ieu jeung papada jeung dulur kumaha urang hubungan jeung dulur kumaha urang hubungan jeung anak kumaha urang hubungan jeung keluarga jeung kolot jeung tatangga rapih tah henteu lamun andaikan rapih pasti bisa ngajawab eta dulur kaula tapi lamun andaikan urang di dalam dunia aya hakul adami anu can kabereskeun ku urang pernah nganyerikeun tatangga urang pernah nganyerikeun baraya urang pernah nganyerikeun keluarga maka jangan harap engke jaga di alam kubur urang bisa ngajawab al muslimuna wal mu'minuna ikhwan ieu merempang deui asana ulah pelit teureun. Hah? Asana ulah pelit. Komo eta mah. Jelas ulah pelit mah. Oh, bener kitu. Bener. Asana Nu mantap urang barang berarti urang teh hade jeung dulu. Lamun pelit berarti urang hade. Ya Allah ya Rabbana, Gusti Agung, ieu teh kan hak. Pasti bakal alaman urang. Ibrang ieu urang yang tanbeh. Lenjang dulu-dulu bae. Termasuk pribadi kaula ge sababe TPW. Ulama ingat dongeng barulah. Dongeng di Mesir aya hiji jelema beunghar. Manehna teh mulia. Begitu mulia wasiat ka keluargana, ka anakna, ka ibucuna. Kumpul tadi
Aduh, jangan dia abah asana geus jauh ka hareup jauh ka tukang. Asana rarasan geus leui deui abah. Maju. Abah ngayakinkeun ayeuna mungkar nakir jero kuburan. Jadi tambah. Pokona ieu bae saha di antara anak atawa icu anu rek ngabaturan abah di jero kuburan selama 40 poe 40 peti ieu pakaya abah nu sakirobana jangkop jang maneh. Buah panula. Kira-kira ya atuh anak kabeh ngaberi gidig. Sanuda di jero kuburan 40 peti. Atuh najan umpamana ieu pakaya dibikeun ka urang atuh urang ngamunang. Gusieun-sieun aja jelema kaya teh. Bro di pantok, bro di juru ngaleuyak di tengah imah, si jambrong di kolong, si jabrik di bilik. Masya Allah pakaian loba jasa. Atuh embungeun, anak lagi embungeun, incu lagi embungeun. Mana ada atuh nengnya ka pamajikanna. Ih, atuh embung. Atuh ka kapan motor kawin deui. Ya Allah ya Rabbana ieu saking kusieun nya ngimankeun aya mungkar nakir. Sebab eta mungkar nakir teh ya, mungkar nakir disipatan lamun ngadatangan jelema nu goreng, amaliana goreng, maka eta wujudna teh hidung campur hejo. Masya Allah, serem teh kira-kira. Ulah-ulah hidung campur hejo urang manggihan jelema hidung begini sih. Kalangkang aing teh lain. Sasa kalangkang aing teh nyen ada gede, lain mulai. Urang kapanggih jelema jangkung gede hidung, kumisna sok waregalna. Aya tatoan. Tatona aja. Mulai curugna ramo sagede cung Ambon. Lamun urang disinteun di dieu asana datang ka pasar kumis. Ngeunaheun tah kudu naik motor ka pasar kumis. Sinteun teh nya. Sieun urang kapanggih jelema pos kitu. Tapi ngajan sieun-sieun ge tetep ngarang-ngarang di alam dunia manehna boga kelemahan. Sakumaha hebatna, sakumaha gagahna, sakumaha garangna eta jelema, tetep aya titik kelemahanna. Mana pamajikanna? Tetep nyadarkeun pamajikan mah teu bisa ngomong kumaha, teu bisa nyebutkeun caun teu, au. Ya khawatir seperti parende. Komo kurang duit, geus. Jawa tinggal Jawa. Bea dicaca ku pamajikan cicing nya teh kumis berubah ku ayeuna. Katonaga berubah jadi cacing. Ngaleutikna. Tapi mungkar nakir mah lain deui. Nah, ieu dia jelema, ayeuna jelema kaya teh saimbara. Saudara-saudara, siapa saja yang berani menemani saya di dalam kuburan nanti selama 40 hari 40 malam, maka harta benda saya akan saya hibahkan kepada orang tersebut. Biasa pakai TV mendengarkan mereka. Warima WA berantai. Kapanggihlah berita eta teh ya, ku jelema susah. Salaki jeung pamajikanna susah. Eta salakina pana salakina ieu, salakina nu lalakina gawena teh tukang muar tangkal kayu. Muar tangkal kayu. Atuh muar tangkal kayu ge lobe untung. Jempol geus kaleungitan urut kampak punya. Masya Allah ya hirup di kieu teh kadenge atuh pamajikanna ji. Aya sayembara yeuh. Masya Allah mantap. Kak kali. Pamajikan aya naon nih? Ieu urang hirup di baheula sakieu we balang. Can pernah kae emang senang. Aju kumaha deui pada nasib di Gusti Allah. Atuh lain kitu kan nasib bae. Ieu aya lowongan ieu sugan ieu berubah nasib urang ieu. Sugan kumaha? Aya sayembara bakal dibere duit sakabeh harta bandana bakal dibikeun ka urang. Nah, mantap cenah teh ieu sareng ieu. Naon kita ngapak we. Lain. Naon tuh? Kita maturan di jero kuburan selama 40 tahun 40 tahun. Kakak baturannya babeungeut sia. Kira-kira aya kita ngabaturan. Geus ka.
Dirain teh pan ieu. Hawa susah mah geus kitu tah. Ngamuk ge bawa ratul deh. Najan di ASEAN urang ieu cicing di ASEAN susah tetep asa di neraka bae. Nggak Kak. Ulah teh geus susah teu pamajikan. Geus capek ulah teh. Ieu budak susah aya leungit hese. Sugan nya kalau baju mah leungit nih kasusah kuliah. Atuh bener leungit mah leungit teu aing kumaha nasib mah saboro. Jika aing nuhun teh kumaha hareuh bae. Aing beunghar pan kawin deui jeung beunghar deui. Sia kos kitu mah henteu urang geus. Kakak teureun henteu kudu ieu saibada ieu. Asok ke jero kuburan 40 poin. Aduh. Dari Jawa tinggal Jawa di hadapan pamajikan. Ngaji daman ieu gagah tangleun loba duitna. Tetep di hadapan pamajikan nya jadi sokong cau. Au. Bos tinggal bos. Ayo sahabat teu walaka teu pinter teu bodoh. Teu ustad teu kiai kabeh dari pun pamajikan sebab eta pamajikan teh leuwih dahsyat tibatan rudal spot. Itu bisa teu bareng marane bagi urang hal urusanna. Kegalapakan. Tah ieu lah ayeuna teh silalaki teh ieu silalaki na ieu. Silalaki na ieu sabodo geus nasib aing geus kos ieu. Payah hirup aing. Terus saya senang merah baik ya lantaran dinakan pamajikan dulu yang ngisi rumah saya pakai pamajikan ancan pernah diberikan nang baju bagus aja. Eta baju nangis nyareng eta utang dosa bola lain saudara lain eta ditampalan teh. Duh sendal lagi nang rurungan deh masyaallah eta awakna geus sakumaha cacat pager kurang parah. Bagus lah. Akhirnya datanglah mana ka juragan. Ya juragan anu nyieun saimbara lamun andaikan aya jelema nu dek kabaturan 40 poin di jero kuburan bakal didikeun pakaiana iya kumaha mah ulah siap bener maneh siap ulah pokona mah 100% siap resikona kajeut tenang ceng tinggal teh najan di jero kuburan ku abah difasilitasi aya WC aya AC aya lampu kadaharan selama 40 poin ku abah bakal dituntut di jero muaka laparan pokona maneh asal ngabaturan mah ku jero kuburan aing sieun geus aya tanakir aduh oke cenah kan geus pokona limpah tah atuh jelema beunghar sultan dilawan akhirnya benar kejadian menang sababara buat harita mainake ninggal ngebeunghar teh taruh beunghar lantaran di atas materai manehna teh yang ngisleun materai 60.000 manehna teh ya di atas 6 hitam di atas putih akhirnya manehna ieu ka jero kuburan dikubur biasa jelema kabeh naon tah eta tukang kayu wawaniannya ulantarannya na modal kampak doang ieu aing kampak nu dibabobek wae lalu aya mungkar nakir bila bluk jeung aing masyaallah tabarakallah ayeuna dipendem lah duaan gitu dipendem beres ditakir bener tik terkabal di hari datang dua malaikat masyaallah tiga nanti sahayu budi ke jelema oh sahasia jah siapa tak kain malaikat atau mungkar lagi masyaallah mereka sih serem amat jalannya dengar gak dia atau nanya jelema nu paeh kok sok enggak tanya tah nu paeh minta itu nanya siap wah ceknya nanti saya alamat dia ayo ting urusan ini pamalaikat udah ke bapaknya nu paeh lain pula mah hirup keneh ieu kampak pula ieu di bawah pula hirup keneh tah juragan nu beunghar geus panah sok tanya henteu aing mah setiap jelema asup ka jero taneuh paeh karana setiap paeh pasti poe bakal ditanya sanama eta aing ditanya sia heula tah urusan kacau mun bos kieu urusan akhirnya manehna teh lantaran malaikat itu bisa dilawan malaikat itu kira-kira nyana perang lawan mungkar nakir sakira nyana boga kampak pompong ayo malaikat mungkar nakir mah nyana ngabogaan palu emang bener tapi teh
leutik paluna sabuna kurang leutikna lamun jelema dikumpulkeun di alam dunia ti mimiti Nabi Adam nuju ka Nabi Muhammad dikumpulkeun di tangan angkat eta palu ulah angkat goyang henteu leutik kan leutik teh eta bakal dipantekeun tah ngalawan kampak anu leutik bari omong teh atuh nyeunyeun jelema anu mah bos aduh ternyata dia urusan dia bos kita udah lah emang geus nasib geus paeh-paeh di pantai kan los cek malaikat ya eta namun di depan kampak siang di mana ada kampak menang meuli di saha meuli di hajian duitna di mana duitna bos bisa kenal panda aku bikin keterangan ieu pada nyawaman robuka ieu mah kumaha nanyakan sia eta meuli kampak menang di mana duitna ulang ngangku kumpul asal nyalakeun ditendeun masalah da meuli na kampak lagi eta kaina nang di mana aduh nang nimu di mana di dompet di tukang masjid 200 langsung jedor bulan nah ieu hiji ya masalahnya hiji cek malaikat mungkar kakir catat hiji bakal gonceng hiji kasus sia eta gampang para dinaon para di luar kayu tua laju eta kayu di luar kayu saha atau kayu jelema kayu pula aja pulang jelema susah nyaho aya susah laju eta kali usia dinaonkeun dibeli sanggeusna dibeli di usia eta juta dikamanakeun adu dinafkahkeun ka anak pamajikan pula teu cukup malaikat kadang merugi rok kadang laju usia dinafkahkeun ka pamajikan bener ka anak bener laju ieu pamajikan sia usia dinafkahan ieu kawajiban sia pamajikan sia osok sholat kilo pantas sholat saya pantanggung jawab sia pamajikan sia osok dititah sholat kilo ku sia tapi jangan mau bangka itu ya lain masalah to bangka itu tanggung jawab sia timimiti mobil pun nikah luhur sausah pramuti handap susah dampal jeung katomena jeung rombel-rombelna eta teh tanggung jawab al-qaraksi jeung malaikat jadi aing di pantai kasar terus sebenarnya di pamalikan aing terlalu dititah ku aing kata ledoran sia nah dua ya catat kedeung digonjreng sakaligus urang catatan heula laju pamajikan sia teh eta salatna akur tah henteu rukun jeung syaratna ci atuh teu nyaho murah eta tanggung jawab sia lamun pamajikan sia teu nyaho rukun jeung syarat sia lantaran kudu ngagah atuh kula menjalin jadi ustaz lamun sia lain jadi ustaz atuh serah tuh di ustaz diserahkeun tanggung atuh murah muka kieu tulis ora sebutan lagi ya pamajikan sia osok minta izin tapi lokasi lamun keluar waduh iba dosa ini gara-gara kampak siang kampak aduh emang kampak panjang urusan untuk kalian sana entah tadi tanggung jawab sia culasan entah pamajikan sia waduh malaikat mah sapor lama pasangan berkantek kan sapor ya Allah ya Rabbana pamajikan saya sok head kilo cing malaikat dengan head zakat depan eta head ya aya hukum-hukumna aya akol aya golib aya aksar akol sampai 1 puting golib 7 puting aksar 14 puting lajunya bisa ngabedakeun getih tah teu mana getih kuat mana getih dhaif apakah eta teh getih head apakah lain hayo sia komo nu kabeh eta teh pan hese kadang mah waktu head kadang suci kadang head deui hayo sia eta teh kasupkeun masa head da lain ci kuyang ieu mah ngajar bisa dikalekan
usia di pagahan tah henteu eta atuh henteu nah mungkar cekel ieu teh tanggung jawab sia pamajikan teh kudu nyahokan hukum tanggung jawab salaki lamun salaki teu bisa teh berat hidup narong berat serahkeun ka ustaz jeung kiai keur ngaji usia diserahkeun ka kiai henteu da pula hewa ka kiai babeungeut sih ya Allah ya Rabbana ini urusan pulang panjang gara-gara gampang head segala itu terus panjang cari tanah kabeh diteter terus nanya masalah anak sebab anaknya tanggung jawab salaki mantak ieu urang wayan ieu ka pamajikan urang neng wayan neng ulah osok mah siapa ini ulah sok ngalawan bae neng pae mah deres eta ngomong salaki tapi lamun salaki pae pamajikan ka bawa ditanya salaki ieu nanya ka pamajikan sebab neng tanggung jawab kakak henteu kumaha ngajawabna iyalah tanggung jawab anu sangat berat urang teh ketika urang boga tanggung jawab ketika urang boga tanggungan ketika urang boga amanah kali-kali urang teu amanah maka eta bakal ditumpulkeun ka urang ketika urang amanah tersebut maka orang bakal selamat tapi sabalikna ketika orang teh lalaora orang teh teu bisa nyekelan amanah orang teh kianat maka orang jangan coba-coba orang bisa selamat ulang-ulang ke jaga di akhirat di alam barzakh yang orang bakal diantekan ku malaikat mungkar nakir ya Allah ya Rabbana berat kan ya nanti ya Allah ya belum jadi bos kieu bener ge miliaran ieu hadiah tapi ieu pula kumaha ieu jangan geus bisa kieu teu bisa ngisi dijawab yang mesti bisa ngalambaikeun lamun di alam dunia mah nya teh ieu kontes uka-uka lamun teu kuat ngalambaikeun tangan berarti pasrah kan ari itu nya teu bisa pasrah kieu teu bisa posisi di bieu lagi digempok kuburan teu bisa keluar lamun jalan 40 beuting aduh cepet sapoe 2 poe 10 poe 20 poe 30 poe datang lah ka 40 poe surat jelema kumpul aya naon kumpul ieu sayembara akan terlaksana 40 hari akan ada jagoan yang keluar dari kuburan pendekar gampang ya Allah begitu dibuka kuburan awal selesai waktu surat jelema weh hore tenang teu paeh jeung bapak geus sia teu paeh mata hejo mata koneng aing harapan muka jeung nakir pamajikan langsung mudug bae kadeng sia tubruk ieu gara-gara kampak ieu aing sakit boga kampak komo aing boga golok meureun leuwih panjang urusan pertanyaan aing ieu kampak bagian nanya aing 40 penting teu cukup Masya Allah, kumalamun aing boga mobil, kumalamun aing boga motor, kumalamun aing boga imah gedong, kumaing lamun boga tanggung lega, kumaing lamun boga pakaian saujung deuleu, asa-asana ieu aing ngolah dikaluarkeun ku malaikat mungkar nakir dirorot urusan ieu. Ya Allah ya Rabbana, ore tos kitu kan. Kampak hiji 40 poe 40 penting can anggeus pertanyaan. Eta kamu ditarik ke jelema motor. Masyaallah. Tahu bisa bagus sekali. Boga motor biar kurang dipikirannya, boga mobil biar kurang pendidikan. Lain masalah urusan boga jeung eta mah urusan Gusti Allah, padahal di Gusti Allah rezeki milik di Gusti Allah. Nu ulah ge urang teh hate terpaut, hate tahu ka dunia ka pakaya sehingga urang teh ninggalkeun ibadah eta nu bahaya. Ari sarana ibadah urang umpamana hidup di alam dunia boga motor, boga mobil, boga pakaian, boga sawah sakitu legana tapi eta teh jangan menunjang keberlangsungan ibadah urang atuh bagus mah. Bahkan orang menginginkannya benar daripada susah. Aduh, kabeh ge kos gitu. Atau masalah urang teh ditanya ke malaikat tajar kebal, tapi lamun hasil memang asli murni halal pakaian urang bagus kabeh, atuh urang narawelang bae ngajawabna sakumaha urang lewat di jalan tol. Hambatan ditanya ngrada lambat doang. Rada lambat doang nu pakai mah sebab hitungan nu loba kakak.
Ari nu sama dengan nu itu atuh. Atuh malaikat pi nanya pula nanya naon kanjut. Ayo pana nu beungar mah eta motoran di mana? Aji eta sia eta bakalan teh dibawa ka mana? Naon digunakeunana? Pernah dipake ka jabla eta enca. Tang dipake dinya tah. Tapi lain berarti urang ulah di dunia. Silakan orang jalan dunia saloba-lobana. Silakan orang semangat di urusan dunia. Bahkan ketika orang usaha, ka'annaka gitu kumaha gitu ka'annaka tamutu abadan. Ka'annaka tamutu abadan. Ka'annaka ta'isu abadan. Ka'annaka ta'isu abadan. Lamun urang keur usaha, sok usaha seakan-akan urang teh bakal hidup salilana supaya semangat dina usaha urang. Tapi ketika urang ngahareupan ibadah, ketika orang sholat, ketika orang ngaji, urang teh keur ngahareupan ibadah, berarti teh urang teh hok mangga ka'annaka tamutu godan. Urang kudu boga pikiran asa-asana aing paeh isu. Itu lamun dina bab ibadah. Sebab lamun andaikan urang berusaha, lagi urang boga pikiran, nah asana ini supaya asli urang mau semangat usahana. Jabar apa ieu? Tapi lamun urang boga semangat aing bakal hidup 1000 tahun, atuh urang semangat gawe urang. Tapi ketika urang ibadah, ketika urang teh taat ka Gusti Allah, kudu boga pikiran seakan-akan isuk aing bakal paeh. Teh urang dina ibadah, tapi usahakeun urang hayang khusyuk. Hayang diterima sebab aing isu bakal paeh. Tapi lamun dina keur ibadah urang boga pikiran, aing mah bakal hidup 1000 tahun deui, atuh lahen dina ibadahna. Ieu lah kahirupan urang. Ternyata dunia kayak bener cek guru halaliha hisabun wa haramuha iqabun. Halalna dege dihisab, haramna bakal disiksa. Nah, iyalah ulah sampai dunia orang ngaganggukan aktivitas ibadah orang. Mudah-mudahan orang kabeh diselamatkeun Gusti Allah. Mudah-mudahan orang teh ditampahi man Gusti Allah. Mudah-mudahan orang kabeh Gusti Allah diparanjangkeun umur bari barokah. Mudah-mudahan orang kabeh ketika jaga maut aya dina husnul khotimah sehingga orang babarengan jeung keluarga guru-guru urang syuhada sholihin di bawah naungan bendera junjungan urang Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang mangke sakali deui mudah-mudahan almarhumah Gusti Allah diampura dosana, dicangkeun kuburanana, dilegakeun kuburanana, diterima amal ibadahna, dituntun dina tempat anu bin rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Ampura ieu mah itu ikut kakek kapula kena sorangan bisi ayah caritaan kurangnya ampura sebab paeh tadi panuhnya musika guru kapanggih muda nakir nusram sakitu kapiatur. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala sadatina sayyidina Rasulillah ajma'in. Allahumma ihdina siratal mustaqim, Allahumma ihdina siratal mustaqim, Allahumma ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin, siddiqin wa syuhada'i was shalihin, wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim, wa 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Shalli wa sallim 'ala jami'il anbiya'i wal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.